komok wae bade negara urang mah perekonomian teh lumpuh dipaksa-paksakeun nggih keur lumpuh ulah kaget lamun kuari pabrik aroleng usaha kelas menengah ke atas mah oleng kelas menengah ke atas bas goyang kumaha cenah kieu kelas leutik geus teu kudu dicaritakeun batur mah juga nya mah jasa kitu bae ieu ulah dihitung-hitung teu acak-acak mentak karasa lah ku urang dagang ieu dagang itu pagar ada rese lamun urang nyaritakeun dunia mah kitu bae tapi lamun ieu teh keur diputerkeun ku Gusti Allah kamari subur zaman Pak Harto setik transisi reformasi tersendat-sendat subur deui zaman Gus Dur set kabelah dieu zaman SB rada deres kuari parah nah, pabrik-pabrik kula dijual kula suasana di majelis taklim rada beda ngaji jamaah teu meunang rapet sebab jamaahna gede dosa teu meunang deket-deket teuing pentingna nonton TV bae teu bareres ngaji ongkoh nonton TV ongkoh jadi non gitu ngaranna plus nu jelas sabodo tah urusan masing-masing aya hayang ka sorga atuh nyana hayang ka neraka kumaha nyaranna bae guys dina minggu ieu insyaallah bakal aya tamu di California Amerika Serikat nu kamari ngiring konferensi thariqah sadunya di Pekalongan ana-ana geus nyazam ti imahna keneh rek silaturahim ka dieu ialah Syekh Abdul Aziz kuari geus aya di dieu ke sakedeung deui bakal ka dieu urang dengekeun ceramahna melalui bahasa Inggris ya masing-masing mah nyana-nyana urang-urang teu kuat kula je milu ke Pekalongan lantaran kaondang milu ke Pekalongan kan kula mah datang HS juga panggil jeung Habib Lutfi balik geus beres sakitu tah insyaallah sakedeung deui bakal aya urang ahli thariqah Naqsyabandiyah di Amerika bae norekat di Cikupa ka Citra tukang tonggong in sarakum min hirzi syariki Zaid boga babaturan ngaran Umar kemudian Ki Zaid jeung Ki Umar teh barang beli beas dihiji jadi dagang dihijikeun modal dihijikeun dibelikeun ka beas
Jadi Zaid jeung Umar ieu dagang bersama barang teh panu duaan eta beas teh lamun beas teh mah kemudian berjalan seminggu 2 minggu sebulan 2 bulan hiji mangsa Ki Zaid maling beas eta Ki Zaid maling beas eta beas anu rejengan dipaling kunyana wajib dipotong apa henteu taleungeuna di negara teh kuduna mah ngaji kitab ieu hakim-hakim jaksa kabeh abeh naon abeh nyana ge kepotong ulah batur bae dihukuman padahal nyana ge sebenarnya gantungkeun di urang masyaallah diurang pemerintah teh haju jara di pamalingan jadi geng naudzubillah min sebagian anu teu teu ngan sebagian besar tapi insyaallah haju nu ngeri nama teu asa maling korupsi teh teu asa korupsi ieu anu bahaya nama sebab geus membudaya cilaka insyaallah antat ge aduh eueuh pemerintah urang butuh aya pemerintah koski kaayaan komok wae bade negara urang mah perekonomian teh lumpuh dipaksa-paksakeun nggih keur lumpuh ulah kaget lamun kuari pabrik aroleng usaha kelas menengah ke atas mah oleng kelas menengah ke atas bas goyang kumaha cenah kieu kelas leutik geus teu kudu dicaritakeun batur mah juga nya mah jasa kitu bae ieu ulah dihitung-hitung teu acak-acak tak karasalah ke urang dagang ieu dagang itu pagar ada rese lamun urang nyaritakeun dunia mah kitu bae tapi lamun ieu teh keur diputerkeun ku Gusti Allah kamari subur zaman Pak Harto setik transisi reformasi tersendat-sendat subur deui zaman Gus Dur set kabelah dieu zaman SB rada deres kuari parah nah, pabrik-pabrik kula dijual kula es gesan ning boga pabrik iraha emang ke boga pabrik sosotan periksa tadi ente acak-acakan negara urang teh kuari teh negara julukan 3 negara asing aseng asong asing diondang ka urang untuk bercokol usaha diondang Amerika Jepang kabeh. Alhamdulillah subur di zaman kuari aseng diincek si aseng dararatang tadi wah dibayah mambalaya sing di berbagai-bagai daerah si aseng malulu si aseng si angseng si cekun si Teguan kabeh araratang kadi urangna nagara asong jadi ngangsong-ngangsong ka asing jeung ka aseng iyalah negara asing aseng asong
ieu ku ari urang jadi angsok-angsok lamun nyeun pabrik di negeri urang perusahaan di negeri urang karyawana dikirim TRRC atuh mana teuing bodona di negara urang ge mahasiswa bae ge nu can kabagian pagawean ambalaya komo lain mahasiswa mah ambalaya macul teu bisa jeung eueuh taneuna deuk usaha di drop ku jada TRRC ka dieu jadi kula ya nu bodoh bae kula modal nu bodoh kula cenah eta presiden teh rakyat tapi horeng meres rakyat ja atuh kudu namanya pabrik malos karyawan mah urang gaji ieu mah teh urang ngeuleukeun tah engke mah ieu kabeh kisah lamun kajadian di urang ke pabrik-pabrik karyawan mulai karyawan tetap dibuat teu betah barali ka Jawa Tengah Jawa Timur ka Sumatera diganti ku RRC blek di dieu batak geura ngasa golok dak deuleu daon deui ku ari mah penca geura siap-siapkeun ku hizib geura wirid ayo geus pokokna nya enggeus asalnya na rasuk enggeus siap golok pancen kieu mah kitu amat sia tahun wae gitu lain henteu jadi imah bae aing gawe henteu jadi karyawan henteu je kue loba di wae eta mah jelema anu menggantungkan diri dah hirup di dinya tapi memang gitu atuh di negara di seluruh negara ge gitu. Jadi terjadilah kekacauan. Salah satu resapel nu ayeuna teh ya untuk meningkatkan perekonomian diperkirakan bakal akur bae. Sebab lain jang ningkatkeun perekonomian, jang ngahadang nyana deuk naik deui jadi presiden. Serba salah urang. Tapi teu leutik harepan urang doakeun. Jelema ieu sarua bae. Mudah-mudahan pemikiranna jadi lurus, jadi lempeng, nu tadina kurang urus ka rakyat jadi ngurusan rakyat. Kajen nya nama teu ngurusan nya ge asal ngurusan rakyat teh. Tuh ieu pamalingan ku ari geus ambalaya, maling mobil, maling motor. Kobo miras narkoba. Komo miras dilegalkeun, zina dilegalkeun, deuk jadi naon negara urang. Hayu. Pancen deui kieu bogan sia milih si eta. Jai menteu. Deui saya teu milih si eta. Sia milih si eta. Aja kumaha teu kumaha janang Allah. Itu emang geus kieu bae. Dunia mah geus kieu bae, ke luhur maju, ke handap, ke sugih, ke susah. Tamagos itu urusanna sapira beuteung. Uari mah urang ngabenahi diri urang, hate urang geus wauh tancan ka Allah. Sakitu bae. Hate urang teh geus wauh encan ka Allah. Lamun urang geus wauh ka Allah, hirup di gunung, di kota, di leuweung, di kampung, di negeri Yahudi, di negeri kafir Amerika Moskow sarua bae komo di negeri Indonesia surga ning surga bandingkeun jeung negara mamana bae di Uzbekistan gareulis nisang mah hese di Baghdad di Bawada teh Indonesia mah ya Allah ya Rabbi hayang dahar sangu aya hayang jagong ambalaya, kentang ambalaya, roti timiti segede cinggir teu segede hulu aya kabeh. Di urang mah ambalaya, roti di Amerika, di Soviet loba, di Eropa loba, tapi bala-bala mah. Comro balaya di ditu. Di urang mah comro segala bala-bala. Eleh cenah urang. Jah, Masya Allah, Nyana heranen ka kue bugis.
Kue Bugis, kujana di kieu bae. Dumantak heran ai daunna atah. Ai jerona asak ieu. Bingungeun Amerika. Kumanyeuna cek jana. Ai nya nuklir bisa. Ai kepapais heran. Masya Allah. Negara orang hampir dibom kamari ku Amerika. Hampir. Lain lalagaan, hampir jasa. Ngan dibom teh kan di deulean heula kunyana. Daerah mana heula ieu? Kamari nu ka deuleu Cikupa. Geus dilempang-lempangkeun bom ka dinya. Geus dikeut. Aya urang Tasik naik sepeda mamawa boronjong kurupuk. Podaya teh kaleng. Eta dikeker kieu teh namanya. Masyaallah. Cek jana. Wah, ieu mah ulah dibom Indonesia mah. Di Bojong di Cikupa loba nu mawa kaleng kurupuk gede pajar bom. Cak jana bom urang mah leutik kitu mah buade. Aju rakyat nage rakyat make sapeda bagah jasa. Kumaha mun ngajegur ti heula cak jana. Teu jadi. Aya bagus atuh tukang kurupuk eta. Ngagagalkeun bom Amerika. Ngan nipu oge nya sebenarnya. Bara coba-coba Indonesia mah kos itu. Lalagaan sok jadi bebeneran di urang. Bebeneran sok jadi lalagaan. Nah, Indonesia negara paling sulit. Kacau kayak dihijikeun babari. Oh, Islam ka dieu ka ditu ka dieu. Wat, dalau dihijikeun bamari. Matak bingungeun ge Yahudi. Ulah dikira Muhammadiyah, Streng, NU, HTI, Khuruj dan lain-lain sebagainya. Giliran mah huru hara set nah hiji. Atalah istimewa Indonesia. Entak kurawa kuari hirup di Indonesia tinggal bersyukur alhamdulillahirabbil alamin. Geus dunia mah asal kapanggih dahar nginum beres. Nu penting ieu hate urang geus wau tancan ka Allah. Eta nu hese. Wow, kedelah ke Allah. Negara masalah yang dipusingan kayak kurang, jaya emang anu ngurusan. Itu urusan negara. Pusing tuh pusing, orang mikiran teman anu ngurusan. Bener jeung teu bener kumaha anu ngurusan. Tapi orang, iya urusan diri orang. Masya Allah, asal di PHK stres, asal lapar saeutik stres, kurang. Tapi lamun manteng maka Allah henteu. Dibabaca ku urang wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Nu mantak diterapkeun unggal bada salat abeh urang teh mernah menang nikmat. Masyaallah anggap khair cak nu bodoh. Menang cocoba syar cak nu bodoh. Cak nu bodoh mah menang nikmat teh menang nikmat eta teh bagus, menang cocoba teh eta teh jore cak nu bodoh. Aya cak nu pinter mah lain. Ki Fudel bin Iyad ditanya, "Pang bagus-bagus teh jelema ku basi Ki Fudel Kiai?" Pang bagus teh jelema mah di mana-mana menang nikmat dunia ceurik, di mana-mana dibere panyakit seuri. Ya sakilobana mah aya. Malah aya teh. Ayo caknya nang ngabalikeun kiai na ge henteu ulah ngomong kitu sia ka aing. Siapa sok juga aing gitu. Sinis bae. Lamun dagang untung, urang silaturahmi menang dunia, urang kitu tani bebeunangan hasilna gede, eta teh ceurik wali mah. Tapi lamun dagang rugi, panyakitan awakna seuri alhamdulillah. Ya Rabbil alamin. Cenah kitu amat kiai, endek kitu bae teh mah. Wali mah kosi. Jelema badul arifin lempang lewat ka hiji gunung. Di handapeun gunung bangun aya nu nyalang kedong, di deuleu kunyana ayu heg aya hiji aki-aki. Barang ditingali eta aki-aki ke matana buta. Barang ditingali leungeunna eueuhan, barang ditingali sukuna eueuhan.
nyabuta leungeunen sukuan borok saawak-awak tapi nya seri alhamdulillahilladzi afani wa ardani alhamdulillahilladzi afani hartina alhamdulillah teh sadaya puji tentu ka Allah anu geus nyageurkeun ka kaula cih cak Badul Arif nyageurkeun cager di mana ieu mata buta leungeun eueuh suku eueuh borok pan cager heran aing mah cek Badul eta ge Badul Arifin wali ge heranin ka eta alhamdulillahilladzi afani Gusti sadaya puji tentu ka Allah nu geus nyageurkeun ka ditanya ku nya heran ieu sakieu parahna masih kene seuseurean senyum-senyum bari doana eta alhamdulillahilladzi afani assalamualaikum waalaikumsalam kula ngadenge wiridanana alhamdulillahilladzi afani bari senyum-senyum deuk nanya bae ieu mah Maha suci Allah sadaya puji tentu ka Allah Allah teh nu geus nyageurkeun ieu teh cager di mana mata buta leungeun eueuh suku eueuh borok pan nyageurkeun mana cageurna jara geus deuri kene ka dieu sia bloon si bloon ka dieu diuk ya aing teh deuleu ka sia tapi sebloon amat nya di bloon-bloon padahal kieu gede kajian geus lain wah di bloon-bloon bae lah deh nah tah maneh teh nyaho letah kaula cager nah tah maneh teh nyaho qalbu kaula cager dengan letah cager selalu bisa zikir ka Gusti Allah dengan qalbun cager ulah bisa wauh jeung Allah sehingga bisa kadeuleu eueuh mata maneh kadeuleu eueuh mata lauhil mahfuz ku kula kadeuleu masyaallah cek eta wali aing murigak buluy mah kos kieu tuh batur mah kos kitu ge masih alhamdulillah urang mah kakarak ge diturunkeun gaji geus mungsang mangsih susah mangsih tah ukur tah kadinya tah ya Allah ya Rabb tah ukuran wauh henteu diri urang ka Allah ukur ketika menghadapi nikmat ketika menghadapi cocoba ukur aing datang ka mana kakuatanan ya Allah Imam Syafi'i teh ambeien di mana ngaji jauh Imam Syafi'i ambeien di mana ngajinya menyokot bawa batok segede kitu da jagetihan pan topi ngaji pohara jasa tah ngan ngadoa ya Allah ya Rabbi namun memang penyakit ieu bakal ngadeuketkeun jasa ka Gusti ridho ka abdi tambahan penyakit abdi tah sia doa wakos kitu tah urang mah lain pan kakarak sales basa tiga Gusti kieu-kieu teuing abdi heuh teu ngadoa pohar tah kakarak dagang rugi sakali bae ge beuh geus tatangga nyaho kabeh sadesa nyaho kabeh untung teu nyaho kabeh eta pedagang goblok tah mah kos kitu doa Imam Syafi'i para jasa andai kata ieu penyakit bakal ngadeukeutkeun diri abdi ka Gusti tambah ridho ka abdi atuh mending tambah kadenge ku guruna Syafi'i ulah sok ada kos kitu tah lain ngadoa bangsa urang tah mah jelema sidikin seri bae Imam Syafi'i ditoel kitu ih cek Imam Syafi'i teh nyana aing ditambahan deui ku Allah Imam Syafi'i ditambahan deui penyakit 2 kali lipat eta masyaallah cek Imam Syafi'i nikmat amat Gusti nginahin biasa tah mazhab urang eta Imam Syafi'i kos kitu tah teu kayaoan ku batur ya Allah kunanta begitu ditambahan ajeunna teh seserian nikmat jasa lantaran naik langsung jadi kutubul aulia dina autad nyana kutub tuh hebat jadi wali ku begitu ngeuneunahan pemobilan dahar pakaian lain wali teh kos kitu wali wali sih kos kitu susu wali mah dibere payakit mun teu bere payakit dibere problem nu gede mun teu bere problem nu gede dibere susah wali mah kos kitu teh masyaallah
cendapan Gus Dur mah wali ge nya nama naik mobil mewah bae. Kadeuleu ku ente mewah ge. Emang nya hayang teu hayangeun. Aya ka kula hayang cenah jadi wali tapi kos Gus Dur. Kurang emang naik mobilnya BMW cakeun teh. Alphard. Ih jelema deuleu zahirna bae. Tapakna apa pernah Gus Dur ngadahar duit pamarentah? Teu pernah. Apakah ketika disumbang ku batur di dahar? Teu pernah. Masya Allah. Sakitu lobana duit. Kadaharan tapi nya nama teu ngadahar. Ai urang mah pantes teu ngadahar ge jeueuh.